warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'd. Sadaya puji kagungan Allah nu parantos ngagelakeun takdir lajeng maparinan hidayah. Anjeunna nu maparinan kagampangan ka jalma-jalma nu cinta kana nanti hidayah. Urang ngaku aya wajib ibadahan dintampi Allah Subhanahu wa taala anu parantos diikrarkeun ku para nabi sareng para rasul. Sareng urang ngaku aya nabi terakhir dintampi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmat kasalamatan sinebar ka kulawargina ka para sahabatna dugi ka urang sadayana nu tumut kana saeueus. Al-Mukarram jamaah pesantren kuliah Ramadan di Universitas Arido anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'matillah inna inten ieu enjing-enjing ieu urang sadayana biasa tepang sareng hamba Allah manusia super. Margi disebut manusia super biasa ngabedakeun antawis anu positif sareng negatif. Kadang urang bade angkat ka ieu masjid aya rintangan tantangan naha meuning keneh bobo sare depan gejo naha meuning ka kaum maka berkat pertolongan Allah biasa sumping ka ieu masjid saja bade tolabul ilmi. Alhamdulillah urang parantos sukses di hari pertama parantos ngalaksanakeun iftar jamaah kamari maghrib mani karaos kosongna lambut ngantos sampai ka maghrib omong bari jeung anu teu sehat mah kitu nya. Tapi alhamdulillah bahal sakitu sarta diteraskeun singkuring bade ngasihan kujipankeun. Buka puasa minum madu boleh diramu pakai jamu. Hatiku selalu rindu lama tidak berjumpa dengan kamu. Jadi maksudnya dengan Ramadan gitu. Alhamdulillah setahun kita bisa bertemu dengan bulan Ramadan. Inaya saat ketua bidang imaroh ngadugikeun ka simkuring nyata kadang ngabahas tentang hakikatul saum di Ramadan. Hakikat ngalaksanakeun saum dina Ramadan. Urang kawitan heula dina sejarah Ramadan bahwa dilaksanakeun ibadah saum Ramadan teh nalika hijrah kadua Kanjeng Nabi Muhammad di Madinah. Maka diwarang ngalaksanakeun saum Ramadan. Sok sano sateu acan diparentahkeun dina saum Ramadan pada zaman dahulu itu dilaksanakan saum-saum yang lain. Itu saum sapertos bangsa Romawi, terus sapertos dina saum 10 Muharram aya teraskeun. Lajeng dina Hijriyah mah eta Rasulullah ngaros ka para sahabat. Baik para sahabat, hayang kami dibejakeun hiji perkara sesuatu. Hayang cenah ya Rasulullah, naon atuh sesuatu teh gitu. Nyaeta anu bisa ngajauhkeun urang tina setan, jauhna teh antara masyrik timur jeung maghrib. Katenang hoyong pisan nyata ditebikeun sareng setan teh. Naon atuh? Laksanakanlah puasa. Laksanakanlah saum. Sabab lamun urang ngalaksanakeun saum, maka setan-setan umatna teh bakal harideung. Lamun urang ngalaksanakeun sedekah, tulang punggung setan teh bakal karotong. Lamun urang ngalaksanakeun cinta ka Rasulullah, cinta ke sama manusia, maka setan teh bakal dibere apes. Itu diantarana.
Tasalajengna ibu bapak sadayana para mahasiswa bahwa puasa teh nyaeta asal tina kata asyam atau saum hartosna teh imsakun nafs nyaeta nahan diri tina sesuatu awitna kusim kuring ieu bade di fotokopi mungguang teu aya fotokopi ka bidan kudu teu aya nu kamentengna ari saum nyaeta aya siam ya. Dina Al-Qur'an kata saum teh disebatna teh pacung sakali. Sakali dina kata saum teh dina Quran surat Maryam ayat 26 ya. Tapi upami kata siam langkung 38 mereka 13 kali disebatna teh. Upami saum dina surat Maryam nyaeta anu akhir dina eta ayat teh inni nadartu lirahmani sauman sanyana kami geus nadarek puasa keur pangeran anu maha murah gitu. Jadi hartina saum teh nahan diri tina dahar minum sareng eta gitu sapatemon sareng suami istri dina siang-siang gitu tingawitan terbit fajar gitu nya di kasurup anu poe di sebelum subuh bikin ka maghrib gitu. Talajeng upami hartina siang leuwih tina kata saum nyaeta lain mung sakadar nahan diri unggul anu tadi teh nahar minum sareng anu eta 17 tahun ke atas tapi nyaeta nahan tina gorengna ucapan tina panempo tina pandemi anu mantak ngaruksak kana amal ibadah urang tah eta kedah biasa nu anehna jadi siam teh ajeng naon ayeuna Ramadan seueur anu ngahartoskeun aya nu ngahartoskeun ngaduruk aya nu ngahartoskeun panas terik ku panasna aya nu ngadugikeun ngalekur aya nu ngadugikeun maksana teh mukus sakabeh dosa urang tina segala rupa perkara anu geus dipigawe eta hartina Ramadan. Naon atuh cenah aya urang kebiasaan sok disebut puasa teu saum teu siam tapi sok nyebat puasa tina naon sabab dina kamu soke puasa teh hartina teh kadinya tapi aya salah sahiji agama di urang nyebutkeun puasa teh nyaeta pawasa teh hartina penyiksaan diri. Jadi lamun urang ngalaksanakeun ibadah saum nahan diri eta lain penyiksaan diri, tapi ieu mah ketaatan kepada Allah ngalaksanakeun parentahna. Jadi uih hade bahwa bulan Ramadan para salafus saleh, para jenengan masuk disebut bulan barokah, bulan magfirah. Naon sabab dan disebut ka bulan magfirah? Sabab panto surga bakal dibuka, panto neraka ditutup, terus setan-setan dicancang dibelenggu, aya nu ngacung. Nah, geuning setan dibelenggu tapi geuning keneh loba malaksanakeun dosa. Loba anu teu puasa, loba anu teu ibadah, eta teh setanna aya nu mapal atawa kumaha. Ternyata salami sabulan teh eta setan ganerowo teh ngalabring erek istirahat. Setan keur ngababring itu teh ditanya, "Tan rek kamarana eta?" Kuring mah rek istirahat moal ngagoda manusia. Oh kitu, nah geuning moal ngagoda manusia dulur kuring aya teu puasa sapoe oge. Jam 11 12 oge geuning ka kebon mawa dahareun mawa udud jeung ubud gitu teu puas udud. Eta cek setan ngajawabna mah lain digoda kuring manehanana geus jadi setan gitu. Jadi anu teu puasa teh geus jadi suniku atau ngasan sunabi gitu nya. Wihandi ibu. Jadi makna siam dina syariat Islam teh aya 2. Aya muftirot, aya mubikat. Ari muftirot mah nyaeta anu ngabatalkeun kana puasa, masana teh anu tadi teh anu 3. Ari muftirot mah nyaeta anu ngaruksak kana ibadah puasa. Sigangnya nahan lapar jeung dahaga
tapi dina amal perbuatanana dina pagaweanana angger akhlakna teh teu sesuai sareng akhlak Rasul bagian gitu. Eta di antawisna makna dina siang sareng saum. Ayeuna urang teraskeun kana hakikat. Ari hakikat saum upami urang ningali dina surat Al-Baqarah di 183 dugikeun ka 187 bahwa upami diibaratkeun saeutik kambing 16 upami 8 dina Yalamin Qora pada dilaksanakeun dina perempat nyaeta versi belawan PS Sleman. Maksudna versi gitu. PS Sleman. Tah eta pemain sepak bola teh nyaeta geus dilaksanakeun ku pelatihna teh kumaha dasar-dasarna penyerangan, kumaha strategi kanggo ngajaga lawan. Ternyata disiapkeun strategina penyerangan, disiapkeun kumaha ngajaga dina serangan ti lawan, nu antukna eta para pemain teh bersiap. Di dia posisinya penyerang kieu, dina kieu kiper kumaha. Bari jeung tujuanna teh kabeh nyaeta hayang ngasupkeun kana kawan. Tara aya anu disebut ayeuna pemain sepak bola nepikeun kanunutan, komo keur main bola nepi ka ngobrol, komo keur main bola bari udud jeung udud gitu. Itu aya. Gitu. Tapi semuanya punya tujuan ingin memasukkan kepada gawang. Lamun pemain anu profesional nepi ka eta pemain profesional mah dina permainan teh cantik. Upami aya lawan aya kitu moal ngidung, moal aya sifat emosional, ketaoka sigeuh saeutik disieun. Sabab sieun ku pelanggaran, kartu kuning, 2 kali kartu kuning, kartu merah dikaluarkeun. Gitu nya. Tapi nu profesional mah kumasarna pemain cantik membawa bola ke kanan ke kiri, maju mundur cantik, terus ningalikeun masukkeun kana gawang, plus kana gawang kan bunga sujud syukur. Dari parenta sujud syukur teh Rasulullah oge diwartosan bahwa hajatna dikabul ku Allah ku sahabat duit ka kumasuk Rasulullah fakara sajidan. Maka Rasul buru-buru sujud syukur. Jadi umat Islam pemain sepak bola mah sujud syukur. Urang mah penonton anu ka lapangan, bari jeung urang mayar ngalor tos sujud syukur dapat balasna menang. Di merek piala atuh bari jeung pialana teh dibawa ke urang, ngomong ngarangkap-rangkap ke acan gitu nya. Tapi nu luar Islam mah sujud syukur mah dituan gitu nya gitu. Itu yang maksudnya menyatakan tentang syukur gitu. Tah dina ibadah saum oge aya dasar hukumna, aya strategina kumaha carana urang hayang mencapai hakikat saum teh dugikeun ka la'alakum tattaqun. Aya la'alakum, aya 2, aya la'alakum, aya la'alahum gitu nya. Mencapai dina Ramadan teh lamun la'alakum tattaqun mah jadi menuju ku ayana Ramadan ngalaksanakeun ibadah saum selalu pinate maka menunjukkan menjadi takwa. Inti dari takwa teh riweudna akhirna nyaeta outputna sabada ngalaksanakeun Ramadan sasasi teh aya jiwa-jiwa Ramadani setiap Syawal ka ditu teh sami urang sapedsada dalam melaksanakan Ramadan. Itu ningalikeun ngabuktikeun eta orang yang takwa. Aya deui dina eta teh la'alakum tashkurun. Talamun la'alakum tashkurun mah syukuran. Naon ari bentuk syukur bancu? Ari bentuk syukur teh aya ngucapkeun nyaeta alhamdulillah nu paling gampang. Urang menang hadiah naon alhamdulillah. Urang sehat mun alhamdulillah. Padahal bentuk syukur yang paling hakiki hakikatina syukur teh lain mengucapkan alhamdulillah kumpul. Jadi lamun urang ngamana syukur ya sakaro yaskuru. Syukur teh nyaeta aya syukur aya sakur. Dari syukur menuju sakur. Nah geuning cenah aya syukur aya sakur. Nah geuning beda kitu cenah kitu eta. Dari syukur teh nampi sagala rupiah anu dipasikeun ku Allah ka urang nikmat. Misalkan urang naik gaji, naik pangkat, dibere kanikmatan, usaha jalan syukuran urang teh. Tapi bentuk syukurna lain mung sakaran
ngucapkeun alhamdulillah, tapi nyaeta ngaluarkeun sebagian harta urang nyaeta ka fakir miskin kanu mariogikeun, nah itu adalah bentuk syukur. Sedekah syukur, momo dina bulan Ramadan mah ya Allah ganjaranna teh mere bala-bala terbuka 2 siji ge dilipatana ke 700 kali lipat. Itu ajwadun nas mayakun ajwadu ma fi Ramadan. Rasul itu adalah orang yang paling dermawan. Kedermawanan teh nyaeta ditonjolkeun dina bulan Ramadan. Itu syukur. Ta aya deui nyaeta syukur. Ai syukur mah upami ningali dina surat Saba ayat 13. Jadi wa qalilun min ibadi asyakur begitu hartosna teh. Jadi saeutik pisan di antara umat kami, cenah hamba kami cek Allah saeutik pisan di antara umat kami, Allah gitu nyaeta anu mencapai nilai sakur. Nya naon atuh ai hartina sakur teh? Sakur mah leuwih tina syukur. Syukuran lain mung sakadar nyaeta dibere rezeki, dibere naik gaji, dibere pangkat, dikasih pamajikan anu soleha, caroge anu soleh, anak anu waladun solihun salihun, nyaeta anu teu ngarusak kana kahormatan keluarga. Menang di grup-grup kuakabu mah teh eta syukur, tapi syukur mah lebih ti eta. Di mana orang diberi musibah, diberi penyakit, nepi ka sapulaan kabogoler di imah diraja, nepi ke kanyeri, kabina-bina ieu teh daek we cager, mun teh melakukan aral subaha gitu. Tapi urang teh ulah aral ya. Justru sakur mah diberi musibah, teuing diberi musibah bencana naon, tapi bersyukur kepada Allah karena nikmat Allah. Alhamdulillah ya Allah. Geuning dipasihan nikmat kenes. Urang mah kakara dibere gering boga batu ginjal, batu rumah, penyakit teh nepi ka teu bisa leumpang, batu rumah nepikeun ka geus dilatih alam dunia, urang mah masih kene bisa tobat. Itu adalah syukur. Wihani tas turun atau syukur syukur. Lajeng dina hakikat saumi kadituna teh aya la'allahum yarsudun. Ayarsudun mah jadi menciptakan manusia yang cerdas, yang mengetahui apa yang benar dan apa yang salah. Jadi urang teh menuju yang kepada kebenaran. Lamun la'allahum yattaqun, sami menuju kepada orang yang takwa, hamba yang takwa, tapi dalam inti yaitu menciptakan keluarga anu sakinah mawaddah warahmah. Wayana Ramadan di bumi akan terciptakan rumah tangga, seorang suami sebagai pemimpin diarahkeun ke Ramadan teh kalau putrana maralit sok di berangkat ke majelis taklim ka dinia ka madrasah. Bojona terus dilaksanakan juga di kuliah syukurlah Ramadan. Ulah waka piluan bulan tadarus mah ada aya waktuna ieu. Cik aya nama di Ikhlas, di Darul Ulum, di Mamat abdikeun heula ka kaum. Cenah kuliah syukurlah eta teh ilmu manfaatna ilmu teh man kharaja fi talabil ilmi dubirolahu ma taqaddam qabla ayyatuwa. Sing sajalma anu ngarekakeun syukurna karena reknya ilmu bisa memeh direkakeun oge nyata bakal hampura sakala dosana. Lamun yang ilmuna ilmu anu manfaat pikeun ngarobah perilaku urang. Tak sabada urang di kaum dieu nembe nyaeta ka tempatna masing-masing. Di arido di dia dilaksanakan tadarus, tasinul Quran, terus di Darul Ulum di mana. Jadi kapan orang terbiasa tua ganjaran teh ilmu dapat pahala bermunajat. Jadi ayeuna mawang pageran agung bermunajat, kaum arido bermunajat nyaeta ngalaksanakeun khotamil Quran kolaborasi hanya 2 lembar bisa jadi tamat 30 juz gitu kan. Ayeuna apa enggak diajar di pasien salapan terus dibaca eta teh bisa jadi tamat lamun seueur mah. Nah geuning saali cenah jamaahna bapak-bapak ibu ayeuna mah di desa Pageran Agung parantos aya di unggal tempat gitu alhamdulillah. Mun sok sieun teuing teh di tempat masanes teu ka kaum teu tungtungna teh ngan Allah jeung Allah deui wae itu tidak bisa membedakan potensi negatif dan potensi positif. Maka ayana Ramadan
ku ayana urang ngariung di dieu ieu teh bagian daripada hakikat saum teh tarbiyatul iradah. Ai hartosna tarbiyatul iradah teh pendidikan keinginan. Kahayang urang teh kudu kumaha? Kahayang jelema mah fitrahna manusia lamun kahayang teh dikabul ku Allah. Dina kahayang teh dikabul ku Allah. Tapi dina pelaksanaanna ibu bapak sadayana tidak setiap orang kahayang anu hade bakal menang anu hade. Bisa saja nyaeta bisa jadi anu teh sesuai jalan urang. Lamun diterangkeun ku ayat mah itunya asya'an taqrabu wa huwa lakum asa adiut bisa jadi lamun kurang dipanahane cek Allah mah goreng upami teh mah cek Allah goreng gitu ge cek urang mah sae gitu dina tawisna itu tarbiyatul iradah. Jadi ngabimbing urang sifat-sifat nyata anu positif. Jadi sifat positif teh sering Imam Ghazali mah aya sifat rububiyah, aya sifat saitoniyah, aya sifat bahimiyah, aya sifat suhiyah gitu. Jadi sifat rububiyah mah setiap manusia teh ngadorong kada nama potensi teh kana kahadean we eta mah. Ditingali teh kahadean we. Ningali ucapan anu matak dikayung-yungkeun teu matak nyerikeun batu. Ingat kana perwadasina lamun urang ngucapkeun kieu bakal nyerieun moal ieu teh diemutan kitu nya. Paningalina ditinggalikeun ka nu sanarae, cepilna ulah diamong ngupikeun nanaon kitu. Urang mah kapan secage ditingali kana hayo we hiburan jeung hiburan wae dina TV teh. Ningali waktu beak putaran, ningali si Yupi si Urat kalau ulah bapak anu didina beda pendidikanna. Jadi wilah kitu ya. Tapi aya kanggo urang sebagai barometer supaya orang ngadidik anak ulah ketika itu teh biasa lah gitunya. Lajeng sifat saitonia mah jadi manusia teh ngakaduan sifat aya ngadorong teh kana kagorengan we. Ditinggalina teh kasalahan batur we salah urang mah teu gitu tah. Tah eta teh ku Ramadan mah ditebihan. Ulah ketika kitu mah. Aya deui sifat bahimiyah, sifat bahimiyah mah sifat kehewanan, kasatuan. Maka orang masa sebat bahwa manusia itu adalah makhluk biologis panggurudukeun. Terus sifat suhiyah, ari sifat suhiyah mah ngagaduhan sifat boga hate anu kejem, anu dolim, kabatur teh ngarek ngadolim we gitu. Eta teh cenah urang hirupna ulah cenah maju, ulah cenah surungan gitu. Wah, kaditu kadieu nepikeun ka waktu kadieu kadukun reka naon eta teh sifat reka dolim dengki aya model kitu namun urang percaya aya kitu kieunya aya kitu ngan urang ulah kieu urang boga panyakit urang teu dipupuk ka susah moal urang teh euy digunasikeun ku si anu moal atuh urang teh dianu tah eta anu salah dakwah kitu ieu teh kemi maka lempengkeun husnul niat urang ibadah urang. Aya deui nyaeta tarekat al malaikat. Nyaeta malaikat teh makhluk anu suci, selalu taat, selalu ibadah ka Allah, sampai ari malaikat teh dipasihan nafsu. Jadi urang mah makhluk sampurna dipasihan nafsu, tapi jiwa urang akhlakna teh nyaeta urang teh sapertos malaikat. Jadi karena ketaatan, tingawitan urang ngawitan nahan lapar pemikeun ka bade buka teh selalu urang teh dengan penuh ketaatan. Selalu urang melaksanakan ibadah. Naon we sok urang amal ibadah naon anu sanesna dilaksanakeun. Lain mun ibadah unggul dirinya dina nyiar kasab oge nyaeta adalah bagian daripada ibadah. Nu urang nyaeta kedah sesuai nyaeta anu halal. Tarbiyatul tazkiyatun nafs salajengna. Jadi tazkiyatun nafs teh sifat penyucian jiwa. Jadi hakikat saum teh saur Ibnu Qayyim jadi kurang saum bisa ngabersihkeun sikap diri anu hade gitu hade. Jadi lamun urang masih kene goreng hatena ya teh saumna teh teu membekas saumna teh. Eta di antawisna dina perkawis hakikat saum tarbiyatul iradah. Lajeng aya deui hakikat saum teh bahwa di zaman ayeuna
ibadah simbol agama teh Ibu. Jadi simbol agama teh jalma ayeuna mah jadi teu sesuai sareng teu ngahirup-hirup kana simbol agama. Contohna aya jelema ayeuna teh make koko, make kopea, rek kopea haji, rek kopea hidung, make koko. Tapi henteu mencerminkeun akhlak anu sae kancu. Komo lamun urang ningali ka akhlak Rasulna. Sabab di hiji daerah aya jelema make peci, make koko, setiap pagi-pagi leuleumpangan kana mobil heula, buka reka tempat mana, reka mana bari mawa proposal anu bodong kukurilingan ka unggal imah. Dalam make lepis, make kaos mah berenang mereka didatangan di imah nage. Naon ieu mereka dieu mah percaya, komo bari jeung make kanting naon mah. Ieu mah di kopea make koko ka imah, anak poke keur ngabangun masih di arido misalkan gitu. Keur ngabangun di arido padahal mah eta mah eukeur manehanana. Jadi uniko usahaniku make baju koko gitu. Tah eta model kitu teh aya model kitu wae alam rumah aya-ayana. Intina maksud simkuring nerangkeun ini mah simbol-simbol agama tapi teu sesuai jeung tujuan agama eta. Nah eta. Bahkan sorry Imam Ghazali dina simbol agama dina puasa lain puasa teh lain sakadar puasa wajib kumpul Ibu. Jadi sorry Imam Ghazali mah dina simbol agama teh nu kade manusia mah selain dari ngalaksanakeun ibadah wajib teh di mana sawah teh anu genep dintenna dilaksanakeun, Senin Kemisna teh dilaksanakeun, puasa Bitna teh dilaksanakeun, puasa Dauda dilaksanakeun, maka sauri Imam Ghazali teh antara jelema nu sok puasa sunat jeung utara puasa liri ibarat penduduk bumi jeung bentang jauhna. Puas kitu nya. Gitu. Tanda tingkah kitu sering Imam Ghazali pada urang saum teu dinten. Aya nage cenah sadina Ramadan gitu. Nah, Allah masihan panghubungah basiron aya wanani. Panghubungah ka jelema nu sok ngalaksanakeun ibadah saum, maka Allah bakal mere hiji tempat. Naon tempatna nyaeta hiji tempat khusus namina di surga teh surga Ar-Rayyan. Aya hartosna Ar-Rayyan teh jadi kesegaran kedamaian di mana jelema nu puasa teh kete dijeblakeun dina panto teh. Jadi setiap asup ka sawaraga teh lebet kana panto. Sajeblak dina panto teh surga teh yayan hardiah bayong. Kitu nya asup ka sawaraga ada pakat bayong gitu nya. Ar-Rayyan, ai Ar-Rayyan jeung waktu ieu nanyakeun saha eta Ar-Rayyan? Nu sok parwasa bri, arasuk sok parwasa. Ku malaikat disambutnya ku malaikat pamisim kuring kaya waktu ngebahasna surat Al-Jumu'ah ayat 74 wasiqallahu dina qawm bila jahannam wa jimaruhat aidan jahat wa qiyat taqwa wa qala lahum jannatuha itu wasiqallahu dina jannatu jimaru. Jadi alutkeun ke jahal ahli neraka teh dialutkeun ikut ka neraka barang asup ka neraka teh jaga neraka teh geus kejarka sok sia asup maneh dibadanyin, bahkan ditajam satu pelaku nawatu saru nawa pisangnya digembuskan ke neraka tingkal ocean caplok kado miata kereta ngejerit malatan langit mocak maratan jagat kusiksa nalon macar dia tapi eta ahli sawarga diabringkeun ahli sawarga Torojo dipimpin ku Yayan Kardia tuh bahkan koyo ka sawarga jadi taruh ini ibu kumaha cenah bisa warga teh salamet diptungjeun kita salamatan di gadarajeun sok narabus ka dieu asup barang rek hapus teh ditingali bidadari geus ngajaran geus ngarada bidadari teh anjakna disangke bidadari anjaka disangke Rasalin teh kanjaka teh bari jeung nyarane kana dada sabar beda dan kena sisa-sisa wonge bakat etanya gitu dengan kanjaka teh kasih eta ka beda dari kasih dia ada selai daun yang mentok dia ada batu yang cintaku hanyalah untukmu eta teh dugikeun ka berlian tingkat cipit kieu ditinggalikeun ranjang-ranjang anu dipanal ge kaina-kaina salem anu sameterna sabaraha gitu nya
Nah, ieu bakal asup ahli sawarga tinu sok paruasa aroyan geus asup kabeh ku malaikat ditutup pantona dikunci digembok moal aya asup pekat abi hoyong rek mogok rek mogok mah aroyan aya aduba ya pararahas namun urang wikeun asup ka surga amin ieu bentuk hoyong menuju ka surgana Allah kita banyak-banyak teh bacaan biasa lah jumlah lamin teuing dina sasi Ramadan mah kono menuju musim corona nya sembering bari ditutup wae ku pantu buka puasa makan soto babat dicampur dengan buah mamah bulan Ramadan segera bertaubat agar hidup dunia dan akhirat selamat ayo ibu selamat es kelapa dicampur sirup cangkolay badek Mesir itu aya geus mah itu es kelapa dicampur cangkolay biar manis ditambah dengan gula bulan puasa gak boleh dikulalay agar optimis semangat mencari pahala teuing aya di wetan dan batana badana pilih aya kalepatan hampun dan kasadayana pilih sisir di toko dibungkus bari jelapa sanes abdi sono jalanan mah pasti nikah aya rapatur soal jawab upami aya nu bade naroskeun mangga ka dieu atensi para geus disiapkeun ku sekretaris upami anu moal bade maik mangga nomor 05 ya mau hijina ka mana asa kamari teh aya nomor 05 nama Oman Khan pertanyaan nah halagas bulan Ramadan atau puasa nutos pupus diistirahatkeun tina siksa kubur mah ngabalerna nah saya pertarasan saya nah laras bulan Ramadan teh anu tos marawat teh ingawitan bade siji Ramadan teh siksa azab kuburna teh istirahatkeun teh aya upami ningali dina salah sawios keterangan bahwa azab kubur anu diistirahatkeun ku Allah teh upami ningali dina surat Yasin anu paratos biasa kuburan sepi naos asalkan jaga buka surat 52 salimah hiji ya wailana mampu bahasana terus gitu mimbar qadina ada wa ada rahmanu wa sadaqal muslim oh mereka berkata maranehana teh nyarita ya wailana membahasana siapakah yang membangunkan kami dari tidur kami cenah kitu macam bahasa Indonesia nama tidur saha anu ngahudakeun kuring ke tempat sare kuring ke tempat sare kuring teh anu maot mah di kuburan kitu nya lain pun eta kumaha ada rahmat oh ieu teh janji pangeran kami anu maha murah harus dibenarkan ku Rasulullah jadi di mana Allah rek diupkeun sangsakala ku malaikat rek ayana hari kiamat maka kabeh nu ahli kubur nu geus marawat teh dihudakeun tadi dinya siksa kubur teh aya siksa kubur itu aya itu bakal dihudakeun lajeng anu salajengna mana deui anu salajengna azab kubur anu henteu anu diangkat anu diistirahatkeun teh dina salah sawios keterangan dina hadis duka hadis teh duka hadis Qurtubi duka hadis Nabi inna adabil kubur sanyanyana azab kubur robu anil maut diangkat di jelema anu geus maot teh pisah Ramadan nyata dina bulan Ramadan jadi dina bulan Ramadan mah anu geus anu maot teh henteu dibere adab siksa kubur barang hiji Ramadan aya nu pupus tah barang dikuburkeun di kangjaka teu aya adab kubur pas malah ditanya marrobuka wa ma imamuka wa ma dinuka wa ma kiblatuka wa ma ihwanuka saha pangeran maneh
naon kitab maneh, naon said, naon imam maneh, saha nabi maneh. Eta teh kudu bisa kajawab. Kajawabna teh teh kudu diapalkeun ayeuna, diapalkeun madrobuka. Wikeun ka Syekh teh Kiai Haji Muksin mah aya jelema cenah ngapalkeun madrobuka marbuka kita nunggutan sare gitu. Sare ai orang digugah teh. Kalau kami ngimpi kakak mah buka cenah gitu rasa. Jadi kudu teh mah buka imam mah buka cenah gitu. Nyata mah saur mah asan sadeli tawa gitu di analisa. Nah, jadi anu Ramadan mah teu aya siksa kubur. Jadi ibu-ibu lamun pada mama ayeuna we teu aya ada kubur. Ada kubur. Kumaha anu geus marawat? Ya mudah-mudahan panci sakunaon we. Dan teu aya dalil anu kuati bahwa anu maot biasa diistirahatkeun gitu. Tapi kan lamun dina kaharian mah rugi meureun kitu ahli kubur teh da urang geus meunang nikmat kubur gitu nya. Geus basok maca Quran di arido. Maca Quran teh di arido eta teh dina hadisna ge dina hadis kursina teh iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumil qiyamah syafi'an nasabi. Baca kumaneh Al-Qur'an ge bakal nyapaatan ka jamanna dina poe kiamat, dina kubur ge nyapaatan, bakal caang maca Quran, maka kuang dari asa maca Quran. Oke, manusia super. Salam super. Yang terakhir nyaeta anu teu aya siksa adab kubur teh keterangan dina salah sawios hadis. Jadi mamin muslimin sing beuring di makam masuk itu di piwarang tausiah mamin muslimin yamutu yaumul jumu'ah aw lailatil jumu'ah illa waqafun kubri. Tidaklah seorang muslim yang meninggal di hari Jumat, awal lailatul Jumat atau malam Jumat, illa waqaful Quran. Tidak ada azab siksa kubur. Diselamatkan tina siksa kubur. Mata karoa lamun maot teh kudu diperju. Lamun akhlakna ade dalam teu beriman mah nah geuning kudu Jumat wae ai kanjeng Rasul bungkusna dinten naon senekannya nah ieu mah hadis menerangkan betapa indahnya barokahnya sayyidul ayyam nya hari Jumat. Nu tilu ieu bagian daripada diistirahatkeun dina hadat. Kepina aya deui terus mobil mobil dia mobil pewek atau mobil IAC aya kerja bayang BC SPC. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.